sore aja ya nyala. Tilu, ini rebo. Ya bisa. Wirujang Suping ka sadayana rombongan tetamu, Wirujang Suping ka sadayana. Semoga di terana tinggi di tempat anu atos disayogikeun. Sakedap dirang sami-sami dan mungkin lantunan ayat suci Al-Qur'an. Minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba' fa in خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daun salam, daun talus, nungawang salam, ayak kene nu leuleus. Dan tuangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayu mah rada nyentak. Gitu, ayo mah lagi lakir, atuh keun mah santai we. Ngan ieu ieu anu sok ngiringkeun pangami kang nyarek naon cing atuh. Itu abdi mancek ngerek lirak segedeng wage anger merenang. Tah panggilan hapunten kasuhun pribados semua malam ini ga ayat nge pendek ntarnya. Itu yang merek tanda hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Nandakin pendek teteh. Mencek ngerai macam lah. Gun bae pendek asal nepi. Panjang ke nepi manguna. Wah manguna ke nepi mah. Gun kena hati gituin wak. Warga hadirin luar hadiat rahimakumullah, yang kesempatan lainnya saya mengkuring ngawakilan kasana pun dulur nyata mengkoman sekeluargi kedah menampikan di panjangan panjerengan di pihak calon pamaget. Ya insyaallah ya ala kadarna simpuring di sana ahli bahasa juga seakan ilmu anggang tina sampurna sangat terbatas dari kahoyong mah tadi sebatkan bu anu karong tak pengatur acara hoyong sa saya nak ya ngadangu mah ngadangu saya lagi di ujung tunan sahaja mah iman ke Allah iman ke pahit ke maka kedah ngamuyakin tamu nah yang dasaki kemampuan ah nyangakin mudah-mudahan kasayan mana luntur kolbu para tamu sana mudah-mudahan jenten amal ibadah kurang lajengkan karena sesi ijab kabul akad pernikahan namun sate acan ijab kabul akad pernikahan bapak ibu sambil ngantos nusanes nang ngantoskan masih kencacandakan bapak ibu kedami terasa budayana salajengna panginten dihaturanan ka kersana bapak petugas di KUA Kecamatan Banjarwangi semangga kersana ananda AADD biasa majeng ke meja ijab kabul.
alhamdulillah Bapak Ibu, ayeuna nama kantun ngantos panginten calon mempelai istri. Kami mah cenah moal kadieuna alim ku aat cenah dipanggilna teh hoyong ku ayang. Hoyong ku bebek da ayeuna mah pasgan. Cobi ti dieu we dipanggilna, cobi eta nu ngomong mah. Cobi pabaya teh sawios nya barasanya, teh sawios sambil ngantos teh sanes. Kudu kumaha cenah. Ah biasana manggilna ka Ning usah nyebat naon. Cobi atuh ngomong ieu, ngomong mik atuh a ame kadangu biasana ngomong mik. Atuh ah nah isi teh king isi teh king. Sonos teh ngadeg teh gawat teh nanya, geus sanesna oge itu tuh teh ka dieu wae. Teh ka dieu wae dah hoyong ku aa alim ku abdi pamuh. Ah moal moal ieu cobi. Cobi ka ditu. Enak cenah teh de. Sedu hoyong ingat sok teh kan. Bismillah heula bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayang, jangan berjaga, jangan berjaga. Anu gelis. Kalau aku abdi teh atau gitu mah? Mohon itu asli. Anu itu mohon. Alhamdulillahnya kata wisal di bawah hidungnya. Sing aja nalar anu cari. Semangat. Wilujeng, oke teteh Wilujeng. Sakali deui kanggo ijab kabul akad pernikahan, perangkat pernikahan, perantos sayogi sadari lokasi. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Jang dede jual di sana. Kaula nikahkan anjen. Ka anak teges kaula. Anu namina Lusti Rahmawati. Kalayan mas kawin. Kalayan nganggo mas kawin. Beku perhiasan mas. Program ditami seperangkat alat sholat dibayar kontan. Nabi Abi nikah Lusi Rahmawati binti Bapak Oman. Kalayan nganggo mas kawin ku perhiasan mas gram ditabih seperangkat alat sholat dibayar kontan. Alhamdulillah. Batal fa Nabi hindak ala darajat. Suami usi. Bismillahirrahmanirrahim. Separantos akad nikah abdi dede juarsana mayat terus kawin kabojo abi anu sakumaha disebatkeun tadi dina waktos akad nikah ibu atanapika anu kapaksaan tentang tantosna sumangga diaturanna. Mangga tiasa majang bade dipoto heula mangga siap. Sekedar 1, 2, 3 status na ayah nama tos gantos status aa mama ayah masih kena ayah man ayah alhamdulillah dong bapak teteh mah paling itu sekedapnya terkini wakat calik sok mayun hela ngadeg hela wa ya sok tinggalnya satu acan di dongkapan aa mama aa teteh entah gitu aa nyepengah ka mama oke ka apa sok ya sayang bapak sakata danteng itu cepengan dicium pandangan bapana cobi pandangan mamana dicium teh dicium mah dicium pandangan mamana teteh diraoskeun handeutna pandangan mamah nu ayeuna teteh pandangan bapa nu ayeuna raoskeun handeutna benten sareng nu kamari benten sareng betina bingah bapa teh ayeuna teh neng aa sing caket kana cepil mama neng ku neng karioskeun ka mama mama ieu abdi Lusi mah ieu abdi dede nyuhunkeun dihapunten tina sabeulah lepat abdi nyuhunkeun dihapunten tina sabeulah lepat nyuhunkeun doa tina sabeulah ka sayang doakeun abdi dina dagang ayeuna mah bade rumah tangi cobi eneng ngalih ka mamah mertua kalih bapa cobi aa ngalih ka parihan ditu cobi suhunkeun doana da geuning
Iya teh bapak putra anu enggal adedek teh mangga tepangkeun neng cobi sok cepengan ya. Tong disaha-saha mah teh ina omah nya tong disaha-saha sok silaturahmi ka mama mertua sok kitunya bing-bingeun bawa bing-bingeun tangtosna pasihan contoh pasihan wejangan. Kifarat akhirul majlis kusadayana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Jeung tuang kasadayana tiasa ngalaksanakeun dan tiasa ngalaksanakeun kana dina poe bisa.